Tapi aya di kejadian anu tragisnya tah kanggo urang Majalaya tetapi Bandung sabureudana mah uninga kana eta. Kejadian eta waktu harita aya kejadian dipateni nya. Nu jenenganna teh D, nah huruf D gitu pan nya, inisial D gitu tah. Ari dipatenina ku cara ditunggal jangga nya, dipotong leher gitu. Istilah teh tunggal jangga tah. Inisial eta kulantaran kaceluk anjeunna teh Jagger, jadi we dikait-kaitkeun gitu nya, D J F L lah. Inisial nami eta Jagger potong leher gitu. Eta aya nu meunang tah kitu nya, cenah eta teh tanda alam. Ah, walau alam eta mah kabeneran we meureun.